Lah ngecek mah gampang. Nu di imah mau dibere bakal keur meuli beas. Nah, naon sakieu? Aing geus kumaha? Mana cukup 20.000? Ya, 20.000 ge kudu bisa jeung keur nabung. Iya. Dasar. Awas ya, lamun ke peuting rumpa-rampakan anrok mau dibere. Kurang ajar sih, aing seumur hidup jadi RW, wah ini cacat, aing kecil itu bapak siang.